Kanggo pamirsa anu migandrung kuliner sate, utamana anu mucuhulkeun sensasi gurih turta hipuna daging sate domba ngora, tae lepatna ngadegdeg kalalawa Kabupaten Sumedang. Eta tempat dahar teh nataharkeun mampirang ka olahan daging anu diiangkeun secara basajan tapi matak mindo. Kanggo pamirsa anu migandrung kuliner sate, utamana anu mucuhulkeun sensasi gurih turta hipuna daging sate domba ngora, tae lepat na ngadegdeg kalelewa Kabupaten Sumedang. Eta warung teh nataharkeun mangpirang kaolahan daging anu diidangkeun sacara basajan tapi matak mindo. Cek anu boga eta warung sate leces Haji Eet, dirina ngereyeuh eta usaha tisaprak 4 taun katompernakeun. Tempatnya kita diiapkan, jadi alhamdulillah stoknya kurang lebih 150 porsi sehari habis. Pelanggannya dari mana aja, Pak? Pelanggan terutama Kabupaten Sumedang, juga dari luar kota, Bekasi, Tangerang, pokoknya malah sampai mancanegara. Kenapa? Itu kan udah datang, kurang lebih 2 minggu ke belakang tuh ada dari Malaysia, tetangga kita, negara kita. Dari Malaysia kurang lebih 12 orang, kita datang masuk ke warung sate jauh, dia berpesan tuh katanya satenya enak, mantu insya Allah mau datang lagi. Jero sapoena dirina mampu mencit 10 domba. Lianti domba dirina ge nyagakeun mangpirang menu kaolahan sejena, timimiti sate sapi, sate hayam, tongseng, sop tepi kagule. Yaitu sate empuk juga, ya. Sate empuk saya ngambil sate kambing. Gitu empuk itu tidak apa? Ada sebagian sate ada yang namanya bau ya, ini enggak. Oh. Enak. Sakumna warga nu ngadaregdeg ka eta warung sate nembrakeun ngarasa sugema dumeh rasa kaolahanana pas dina letah pangladena gancang turta someah samalah hargana ge teu pati mahal. Sanajan pernahna di daerah pasisian turta jauh ti puseur dayeuh tapi eta warung sate teh teu ieuh ti iseun kunu mareuli boh warga ti sabudeureun Kabupaten Sumedang boh ti luareun Kabupaten Sumedang. Diki Guntara, Bandung TV.